cik Tuan Abdul Qadir dina hakikat daya nyambung omong sarua jeung Imam Ghazali pang goblok-goblokna jelema sarua ya para wali mah ngan kula disimpulkeun we begitu ditinggalian dina kitab nakur disundakeun ieu disundakeun dengekeun ku dengkul sia isi baca kadengkeun make curiga dengkul bae lah pang goblok na jelema pang tolol na jelema pang bohon na jelema leungit umur teh ceurik tapi lamun leungit dunia ceurik bohon kan urang kabehan ayo coba umur sabaraha sia 60 pernah sia ceurik bahwa umur sia beak henteu umur sia sabaraha kuari 50 pernah sia teh leungit umur ceurik henteu eta teh kapan mutiara leungit umur urang teh makin hari makin leungit bener ceurik henteu ai kamari ceurik leungit sapeda leungit motor beda sepeda jeung motor HP leungit ceurik kiai teh goblok kiai leungit HP ceurik kadukun deh eta kiai mana mau dibajakeun bae ya Habib ge ceurik urang lamun kos kitu pan karasa tah karasa kana jantung jaheunya tuh sundakeun bahasa Tuan Syekh Abdul Qadir sundakeun bahasa Imam Ghazali sundakeun bahasa Imam Abu Hasan Asyadzili sundakeun para wali-wali Allah cak nyana tolol goblok jelema leungit umur teh ceurik leungit dunia ceurik aya nu teh ceurik hiji doang kunaon pamajikan bae teh ceurik tuh kan emang belon sarua leungit dunia ceurik tapi leungit umur teh ceurik eta teh termasuk ngan jumlah teh lain wali Allah aduh jadi wali berat urang mah dunia leungit ceurik urang boro-boro leungit sepeda leungit motor leungit mobil leungit HP boro-boro ieu mah ya Haji Pudoli ya, Ki Pudoli ceramah tadi bere upload ceurik. Urang fokus karena itu tah. Motif ceurik, sing hade motif ceurik. Teu pernah orang yang cerikan mutiara leungit umur. Tapi dunia urang teu meunang ceurik. Cukup cek Tuan Syekh Abdul Qadir jang barometer bahwa orang jauh ke Allah cukup eta. Cukup cek Abu Hasan Asyadzili tak kos kitu bae cukup jauhna urang ka Allah cukup cek Imam Kushairi urang teh kos kitu bae bahwa urang jauh ka Allah cukup geus ulah hese-hese ja innama yakhshallaha min ibadihil ulama nusir ka Allah mah ulama ahli wali aduh cenah ieu urang kula ngaji kitab ieu sanunita ngaji ieu atuh cenah kiai kuno ngaji eta jatuh aing mah aing bae sorangan geus aing moal ngaji lulus kitu ngaji da bodoh lain mah cenah ngaji tapi di ditu handapeun tanggal tua terus melipit burung ieu supaya nyaho rahasia hate kanyahoan geura-geura urang ngaji mauizah ngaji ihya ngaji hikam jang urang ulah kabatur engke kanyahoan kasalahan-kasalahan urang abe urang bisa babalik ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala ketika orangnya jauh iya aing orang can pernah sieun ka Allah jauh berarti aing ka Allah istighfar lain aju jang kabatur goblok tuh sia cak uci geus mah lain kiai ai kabatur bisa ai sorangan teh istighfar tolol deui ieu mah keur ngaji doang ieu mah nyaperti-nyapertikeun padahal mah jang urang oh berarti aing goblok gitu aing tolol ya ilmu dibere ku Allah tapi aing teu sieun ka Allah berani jasa aing leungit umur mah teu pernah ceurik tapi leungit berkat mah aing ceurik